Tah barudak euy, ayeuna teh di kampung urang teh keur geger ku bangsat. Oh bae nu. Heeh, tah Mang, ayeuna kumaha solusina ieu barudak teh? Tah ayeuna mah wayahna peuting ayeuna mah urang kudu leuwih semangat ngaronda. Ngajaga ieu lemur urang. Tah. Lamun teu ku urang, ku saha deui ieu dijaga lemur urang? Benar, benar. Makana wayahna peuting ayeuna mah urang ider lemur ieu, bagi-bagi tugas. Siap, siap. Saha nu siap ka belah we kulon? Sok di dieu lah. Jeung saha? Jeung si Indra we, jeung si Indra. Oh, berarti Amang, Ojang, jeung si Latif ke belah wetan. Siap. Ke lamun ayeuna naon, buru-buru ka tempat ieu deui. Siap. Kontek we, konteknya. Siap. Wayahna. Sok ayeuna mah urang bagi-bagi tugas Ayo. wayahna. Indra, yuk urang dieu. Kamari ge da di kampung sabelah teh anu kebangsatan motor ieu we apa dina WA. Mana? Tuh. Tempo. Heeh. Nya. Loba bangsat pisan enak ah. Heuh, loba ayeuna mah. Ayo urang cek. Wah, dak ayeuna mah kudu leuwih semangat ya. Soalnya karasana beda penting ayeuna mah. Siap, siap. Mah kawan oge beda. Nya. Pokokna mah mun aya nu curiga-curiga mah ku urang buru-buru we datangan bejaan balad nu tadi. Siap, siap. Siap, semangat penting ayeuna. Semangat, semangat. Ayo ah. Iya. Heuh, kitu udah. Tadi mah kudu rada ieu, nah, kamarana sepi. Marana? Yuk lah. Keur pikir kamarana cara tahu ieu. Kumaha, Mat? Aman, aman. Aman dari ditu? Aman, aman. Aman. Ya, tapi ya. Aman, aman. Daerah ditu bisa sarua aman ayeuna mah. Aman. Ya, mudah-mudahan penting ayeuna tong aya naon. Hayang mah, tapi urang kudu leuwih waspada. Dina ngarondana leuwih giat, ulah nundutan, ulah sare. Semangat. Urang kudu leuwih semangat. Tangkege urang nguriling deui, Mang, sakali deui. Oh, siap. Siap. Wah, ya. Wah, situ anu nyurigakeun euy. Asli nah Papen bah. Asli nya banyak. Oh, aya urang-urang tewak ya, urang intip ya, urang teang ya. Heeh, di dinya. Ayo atuh, ayo buru, buru lompat. Oh, itu, ah, benar itu asli. Ayo, ayo, siap, siap. Ya, ya. Run. Ah, ngas, ngas di dia, apa? Ngas di dia. Ah, iya. Mana teh rek main naon mana teh?